Sebut we ngaran kuring Asep. Kuring salah sahiji pegawai negeri anu biasa disebut mah PNS. Kuring salah sahiji guru di sekolah negeri. Nyaeta salah sahiji SMP negeri nu aya di Bandung. Kuring oge aya kana 8 tahunna ngajar di eta sakola. Imah oge teu jauh ti sakola tempat kuring digawe. Kabeneran kuring seboga pamajikan jeung budak hiji anu umurna karek nincak 2 tahun. Harita umur kuring karek 30 tahunna. Dina sapopoe indit jeung balikeun digawe, kuring sok ngaliwatan gang kusabab lamun di jalan raya sok macet ku pengemudi anu sarua balik gawe jeung anu balik sakola. Kabeneran di gang eta aya hiji kampung anu kasebut kampung anu rada sepi. Tapi kuring mah geus biasa ngaliwat ka dinya. Caritana loba jalma anu sieun jalan ka dinya. Komo deui aya hiji imah kosong anu gede di eta kampung teh. Tina modelanana siga imah zaman Walanda. Tapi keur kuring teu ngarasa sieun. Kusabab kuring geus pernah ngalaman eta kajadian. Kuring rek nyaritakeun pangalaman kuring ngeunaan kejadian imah eta. Pasti nama basa umur kuring nincak 17 tahun. Nyaeta keur kelas 2 SMK di hiji SMK negeri di Bandung. Kuring moal poho kana eta kejadian kusabab di eta poe teh kasebutna poe anu sial jang kuring. Caritana basa diuk di bangku sakola, basa keur jam istirahat, menjadi babaturan keur ngobrol ramean. Kuring jeung nu jadi babaturan teh ngobrolkeun ngeunaan imah kosong anu aya di kampung eta. Sep, bejana cenah di kampung sabelah teh aya imah kosong euy. Malahan jelema-jelema oge carieuna lamun ngaliwat ka dinya. Bener. Urang ge pernah ngadenge eta aya imah kosong juga imah Walanda. Oh, bener. Nah kunaon kitu? Tapi urang mah teu percaya, Sep. Kumaha lamun ke malam Jumaah urang cobaan, urang ulin uji nyali. Wah, sok nyiar-nyiar lah. Kumaha lamun aya nanaon? Moal atuh. Urang moal nyaho lamun teu dicobaan. Urang cobaan heula. Ya ari kitu mah hayu lah. Dealnya malam Jumaah mana mah jam 11 peuting kudu geus aya di ditu. Tina obrolan eta kuring jeung nu jadi babaturan boga niat jeung rencana lamun engke dina malam Jumaah rek nyobaan asup ka dinya. Maklum harita keur usum-usumna katelah uji nyali.
Singket carita geus nepi ka malam Jumaah. Kuring oge datang ka eta imah teh. Harita bener-bener teu nyaho naon jeung kumaha kaayaan di jero eta imah. Pamikir kuring eta ngan imah biasa anu geus lila teu ditempatan. Basa kuring jeung dua babaturan kuring asup. Kuring ngarasakeun aya hawa anu teu ngeunah. Beda pisan jeung hawa anu aya di luar. Kuring asup teh aya kana jam 11 peutingan. Nya ngarasa teh heran ku tirisna angin di luar. Ngan anu jadi anehna, nah basa asup ka jero imah eta mah ngadon hareudang. Tapi kuring teu mikir anu aneh-aneh. Nya kuring jeung nu jadi babaturan nuluykeun deui naon anu jadi maksud. Kuring jeung babaturan ninggalian lantai hiji. Kaayaan di sabudeureun kuring teh poek pisan. Ngan kacaangan ku senter tina HP. Kuring teu nempo anu lain-lain deui. Kondisi eta imah teh memang kaayaana geus hancur pisan. Tembokna anu geus hancur, jeung kaayaan lantai anu kotor jeung ruksak. Tuluy lalangitna oge geus pinuh ku lamat lancah jeung loba lukutan. Basa ku kuring rek nempo deui ka luhur. Aya nu ngolebat. Aya anu ngolebat di luhureun kuring. Tuluy ku kuring disorot. Tapi eueuh nanaon. Sakedapan kuring ngerasa soak. Tapi kuring teu mikir anu aneh-aneh. Ya kuring ge nuluykeun deui leumpang ka lantai 2. Basa nincakana tanggana masih kene kuat. Ngan puguhan jakal keramikna kaayaan geus lumayan bareula. Ningali kitu kuring mah teu ngarasa aneh ku kaayaan tempat eta. Ngan anu jadi pikir jang kuring teh kaayaan imahna anu gede lebar lamun eueuh anu nempatan mah. Harita kuring jeung nu jadi babaturan sapuk sangkan mencar. Kuring kabagiana nyaeta ka kamar utama. Kuring ge asup ka eta kamar. Anu jadi tebeak pikir teh nah habet aya kene kasur di ieu tempat. Tapi
Tapi kuring ge teu malire kana eta kasur. Kusabab kasur nagi geus barolong jeung perna anu geus katempo. Kuring ge ngecek kana hiji-hiji naon wae anu aya di eta kamar teh. Katempo ku kuring aya hiji foto anu badag, anu dimana eta foto teh katinggali ku kuring siga foto anu keur kawin. Katempona ya hiji awewe anu make baju panganten jeung hiji lalaki anu katempona make jas. Disidik-sidik lamun eta awewe teh siga urang pribumi, tapi anu lalakina teh katempona siga urang Walanda. Jeung kuring ge ningali deui foto anu dimana aya foto hiji budak anu umurna siga karek 2 tahun. Kuring lalaunan mukakeun lomari anu aya di eta kamar. Basa dibuka teh kosong, ngan pinu ku sarang lancah. Teu karasa waktu geus nunjukkeun jam 12 peuting. Sanggeus ngulimbak di eta jero imah, nya kuring oge mutuskeun jang kaluar ti ieu imah. Ngan basarek lempang, nah suku kuring teu bisa digerakkeun. Karasa ku kuring siga aya nu meulit atawa nyekelan kana suku kuring. Kuring ge mutuskeun jang nempo naon anu meulit kuring teh. Basa ku kuring ditempo. Nah aya salendang bodas. Eta salendang teh meulit kana suku kuring. Nya kuring ge ngaleupaskeun eta salendang teh. Tapi karasana hese pisan. Basa kuring nempok ke arah kasur. Astagfirullah. Katempo ku kuring aya awewe anu make kabaya bodas. Manehna keur ngagoler. Tuluy. Katempo eta awewe teh cengkat lalaunan. Tuluy. Manehna diuk dina luhur kasur. Pas pisan dihareupeun kuring. Tapi nu katemu ku kuring dina leungeun eta awewe teh siga anu nyekelan peso. Tuluy katempona jadi aya getihan dina beheungna. Anu katempona mah yen tina beheungna siga aya tapak urut ngabeset. Eta buukna anu panjang cawig-wig jeung beungeutna anu pias. Jeung katempona geus teu puguh rupa. Awakna ge anu leutik. Tuluy leungeunna anu katempo siga kari tulang. Saking kuring sieun ka eta awewe teh kuring gurung gusu jeung nguakeun salendangna. Manehna mulai cengkat dina diukna
tuluy nyamperkeun ka kuring bari seuri ciciri hilan. Kuring sieun pisan nepi ka geus teu bisa nanaon. Kuring sate kapola hayang ngalepaskeun tina salendang eta. Bari jeung babacaan sabisa-bisa. Bari dibarengan ku rasa kasieun antungna kuring bisa ngalepaskeun eta salendang tina suku kuring. Sanggeus kitu kuring bisa lepas tina eta beuritanana. Langsung kuring lumpat keluar anu disusul ku baturan kuring oge. Sep, naon Sep? Ayo kabur malaya juring euy. Kabur. Singket carita, babaturan kuring oge nyarita lamun maranehna nempo makhluk anu pikasieun. Nganu jadi babaturan kuring mah nempo budak jeung lalaki anu awakna pinu urut tusukan peso. Sebenarnya kabeh warga di eta kampung ngomong lamun di eta imah teh kungsi aya pembunuhan anu dilakukeun ku urang pribumi dina zaman baheula. Tapi harita mah jang kuring jeung menjadi babaturan maklum keur ngora keneh ngarasan teu percaya jeung pinu ku rasa kapanasaran.